Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid-darain amin. Al-bab as-sadis asyar ar-riyab ka 16 etapi arawati syaitani tetap dina mertelakeun ngamusuhana setan. Yajibu wajib alal mukmini kerjal mamukmin non ayuhibba kedah mika cinta itu si mukmin al ulama'a ka para ulama wasulaha sarengka pirang-pirang jalma soleh wayulazimu sareng kedah ngalanggengken itu si mukmin mujala satahum kana riung mumpulung atanapi diuk babarengan jeng itu ulama sulaha. Wayas ala atapkan kana yuhiba wayas ala sarang ayana nyuhung sarang ayana ket wayas ala sarang ayana kudu nanyakin itu si mukmin makana perkara labuda anu tumenang henteu eta maujud lahu pikeun mukmin. Wayat ta'idho sareng kedah ngalapi tutur itu si mu'min binu suhihim kalawan pirang-pirang nasihat-nasihatna itu ulama. Wayazdani bah sareng kedah nabihan mu'min ala malal qabihata kana pirang-pirang padamelan anu awan. Wayat ta'idho wayat tahidu sareng kedah ayana kitu. Wayat tahida sareng kedah ngajadikeun itu mukmin asyaitona ka si setan teh aduan kana sebagai musuh. Kama sakumaha keterangan kala nutus ngadawuh si Allah Taala Allah Taala. Innasyaitona lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Manana wallahu alam bimuradih innasyaitona saisuna si setan teh eta lakum keur aranjeun kabeh teh lakum kitu lakum keur aranjeun kabeh teh eta aduun musuh fattahidu maka kedah ngajadikeun aranjeun kabeh kitu setan aduan kana sebagai musuh. Surat Fatir ayat 6 ayat fa'aduhu tegesna aku dua ayana kitu ngamusuhan aranjeun kabeh ka si setan teh bito atillahi ta'ala kalawan ayana kucara taat ka Allah Ta'ala. Wala tuti'u sareng ulah turut atanapi taat aranjeun kabeh jeung ulah ayana kitu turut atanapi taat aranjeun kabeh ka setan pi ma'asillahi ta'ala dina raraga pirang-pirang maksiat ka Allah Ta'ala. Wakunu sareng kedah aya aranjeun kabeh teh eta ala hatrin kayaan waspada minhu tisi setan kudu ati-ati pi jami ahwalika dina sakabehna pirang pi jami ahwalikum dina sakabehna pirang-pirang tingkah aranjeun kabeh wa alaikum sareng pirang-pirang padamelan aranjeun kabeh wa qaidikum sareng pirang-pirang patekadan aranjeun kabeh min somimi kulubikum ti jero na pirang-pirang hati aranjeun kabeh di lubuk hati yang terdalam. Wa idza fa'atum sareng di mana-mana midamun aranjeun kabeh pilan kana hiji padamelan patap toru maka kudu pinter kudu cerdas aranjeun kabeh lahu pikeun itu pilan wa innahu maka saisuna itu ayana kitu setan eta rubama yuhilu terkadang ngesupkan si setan alaikum karanyin kabeh pihina itu pilan arya akan sifat ria arya akan sifat ria wa yuzayinu sarang mapayasan atanapi menghiasi itu ayana si setan lakum pikeun aranjeun kabeh alqobaiha kana pirang-pirang pagawean goreng. Wa yastainu sareng ayeuna menta tulung aranjeun kabeh alahit ti eta setan teh birobikum ka pangeran aranjeun kabeh
Wala parantos nga daw sa Abdullah bin Mas'ud, si Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Khattot parantos nga garis atana pinga gurat lana pikeun ayana kami ka urang lana ka urang sareana sa Rasulullah SAW, kanjing Rasulullah SAW khoton kana hiji guratan sarat sagurat. Waqala pidoh kanjing Rasul hadhihi tahari khat khattah tay khattah tay tasabilullahi jalan Allah ieu cenah jalan Allah maka di semua khattah teras ngagurat di kanjing Rasul garis di hututan kana ayana pirang-pirang gurat an yaminil khatiti belah katuhun eta garis wan simalhi sareng ti belah kencana eta khot terus katu kencana garis di semakol atas ngadokanyi Rasul hadih tah iya hututna eta subulun pirang-pirang jalan ala kulisabilin eta tetep keur saban-saban jalan min hadina itu subul syaitanun ari aya syaitanan yad'u ngajak itu syaitan ilahika itu kulasabil tumatala teras ayana kitu maca kanjeng Rasul wa inna hadza surati mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabili manana wallahu alami muradi wa inna hadza sareng saesuna ari ieu alladzi wasaitukum bi alladzi wasaitukum bi eta siroti jalan kaula mustaqiman tingkahna bari ancek bener patabihu mangga kedah turut aranjeun kabeh kana itu siroti wala tatabu sareng ulah turut aranjeun kabeh asbula kana pirang-pirang jalan dan setan patapar rokok mangka bakal ayana kitu papisah anjeun bercerai-berai bikum kalawan aljan kabeh an sabili tina jalan-jalan Allah. Al-An'am ayat 153 pabayana mangka martelakeun kanjeng Rasul ngajelaskeun lana ka urang sadayana sawasalam kanjeng Rasul sawasalam kasrota tulki syaiton kana lobana pirang-pirang jalan setan. Warwiya sarang terus diriwayatkeun dening Nabi sallallahu alaihi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anang sesuna kanjeng Nabi eta kala ngadoh kanjeng Nabi kana kabuktosan sa rohibun aya hiji rahib pi Bani Israil di Bani Israil Pahami da mangka nuju sasaitu nu syaitan ila jariyatin ka hiji ila jariyatin ka hiji ayana awewe ila jariyatin ka hiji awewe ka jamat pahona koha mangka nyekek itu si syaitan ka itu jariyah wa alqa sareng nibakeun syaitan pi kulubi ahliha dina pirang-pirang hate ahlina tanapi keluargana itu jariah anna dawaha kana saestuna ubarna ieu jariah eta inda rohibi aya di rahib patau mangka ayeuna daratangan itu ahliha pihak halawan ayeuna kitu jariah pihak halawan mawa jariah ilaihi kaitu rahib baba mangga ayeuna mohmung itu rahib ayak bilaha kana narima rahib kaitu jariah palam yazalu mangka teureun-eureun itu ahliha bihi ayeuna eta bihi ayeuna ngadatangan itu rahib hatta qabila sehingga narima rahib kaitu jariah cerita bersisa teang itu salah. Walama kanat mangka samang-samangsa aya itu jariah eta indahu aya di caketeun rahib pas geus di tempat rahib liu alijah pikeun supaya mubaran rahib kana itu jariah atahu mangka
Ngadatangan ka rahib sa syaitan si syaitan pajayana mangka mapaisan atanapi ngagoda. Ngagoda maksudna teh itu syaitan lahir. Eta ayeuna syaitan lahu ka itu rahib. Mukorobataha kana supaya ngadeukeutan eta jariah. Deukeutan cenah pangawas saha. Walam yajal sareng teureun-eureun rahib itu syaitan bihi. Bihi ka itu rahib hat bihi kalau itu rahib hatta waqa'aha sehingga ngajima rahib ka itu jariah paham. Malat mangkareuneuh hamil itu jariah minhu ti sebab itu rahib. Pawaswasa mangkayana ngawas wesposkeun tanapi ngarewaskeun tanapi ngawaswaskeun ngagoda itu setan ilai ka itu rahib kala ngadau itu setan alana yati ka alana tasya ayeuna mah yati ka bakal datang ka anjeun saaluha keluargana itu jariah watap tadi sareng bakal ayeuna kawiwirang bakal wirang atanapi kawauleh anjeun paktulha tap bisi kanyawan cenah wirang paktulha geus ayeuna paktulha anjeun maehan ka itu jariah lain salu kamakalamun naranyakeun atanapi naros itu ahlua ka anjeun pakul maka ngucap anjeun matat geus ngantunkeun geus maot itu jariah pakotalahan maka atunya ngabunuh itu rahib ka itu jariah wadapana sareng ngubur rahib ka itu jariah patah maka datang sa setan ahla ka keluargana jariah licik si setan waswasa mangka ngawaswesoskeun itu ayeuna setan ilahin ka itu jariah walko sareng nibakeun itu setan pikulubihim dina pirang-pirang hatena itu ahlia anna husayisuna rahib eta ahbalaha geus ngareuneuhan rahib ka itu jariah summa qatalaha teras geus ngabunuh rahib ka itu jariah wadapana sareng ngubur rahib ka itu jariah patahu maka ngadatangan ka itu rahib saalua ahlina jariah pasalu mangka nararoskeun itu ahluha ka itu rahib anha perihal itu ayana jariah pakola maka ngadoh rahib matat geus maot itu jariah pa akhuduhu wa asyamat-mat kuma pa adohu mangka ayana ngalap atanapi newak itu ahlu ka itu rahib riak tuluhu bikin supaya ayana ngabunuh itu ahluha ka itu rahib biha sabab jariah sabab mawatna jariah pa tahu maka datang ka itu rahib sa syaitun syaitan pakola maka ngaduh syaitan ana ari kaula ta'ala di khonak tuha alladzi khonak tuha anu geus nyekek kaula ka itu jariah wa ana sanalika oleh ta'ala di alqaitu anu geus nibakeun kaula fi qulubi ahliha dina pirang-pirang hate keluargana jariah paati ni mangka taat anjeun ka kaula tanju mangka bakal salamet anjeun wah lasuka jeung bakal nyalametkeun kaula ka anjeun minhum ti itu ahliha wa deui cenah ayeuna mah urang bisa nyalametkeun ya sabaraha mah urang anu geus nyekek anu geus ngagoda kalau ngadau itu rahib bimada kucara kumaha kucara naon kola cerita ayana setan usjud sujud anjen li kakaulah sajadata ini kalawan dua sujudan bapa alama kami gawe itu rahib kola maka ngadau lau ke itu rahib sa setun setan ini sesuna kaulah tabariun anululubaran minkati anjen bahwa mangkari itu ayana kitu bahwa mangkari itu ayana kitu eta bahwa mangkari itu kisah nu bieu bahwa mangkari ayana kitu kana rahib lah tanapi kana ruwia carita nu bieu eta ladi kola ladi perkara kola nutos aladi kisah kola nutos ngadeus Allah Ta'ala pina itu ladi kamazal syaitani tekana rahib teu naon atuh bahwa maka rahib eta ladi kola nutos ngadeus Allah Ta'ala pina perihal eta rahib
Karariba itu kamasali syaitoni itu seperti setan. Idkola nalikan yang ucap setan lil insani pikir manusia kupur kupur anjen. Kalau maka paro maka samang samaksa kupur itu insan kola ngadau itu setan. Ini saya sunah kola tetap baridun anu lubaran min kati anjen. Warwiyah tos diriwayatkan naun anna iblis saya sunah si iblis eta salah. Tos ayah nanya naros. Nanya ke neta iblis al imam syafi'i ka imam syafi'i radhiyallahu anhu. Ma kauluka eta naon kauluka ari ucapan anjeun. Kumaha pendapat salira? Piman ayeuna perihal zat khalaqoni nu teus ngadamel man ka kaula. Kama sakumaha perkara ihtaro nu teus milih man. Wastamalani sareng teus ngajantenkeun. Wastamalani yang geus ayeuna ngabisakeun amal man ka kaula bima dina perkara ihtaro anu geus milih man. Wa ba'da zalika jeung sabadana eta khalaqoni insyaallah mun ngeresakeun man ada khalani mangka ngalebetkeun man ka kaula aljannata ka surga. Wa insyaallah jeung lamun aya nu ngeresakeun itu man ada khalani mangka ngalebetkeun man ka kaula annaru ka neraka. A'adunaha man model kitu teh eta adil disebatkeun adil bidalika dina itu khalaqoni leh amjarun atanapi disebatkeun lacut panadoro mangka ngarenung itu ayeuna mikir teh Imam Syafi'i fi kalamihi dina ayana perihal omongana si setan. Sumakola tos ngadauh Imam Syafi'i, ya hadza, hei setan ya. In kana lamun aya eta man teh talako kang adamel man ka anjeun lima pikeun perkara turidu anu ngarepkeun anjeun anta tegasna anjeun pakot dolamaka mangka nyata-nyata geus dolim man ka anjeun. Wa in kana jeung lamun aya eta man teh talako kang adamel man ka anjeun lima pikeun perkara yuriduhu nu ngarepkeun kana eta ma sahwa itu man. Pala yus'alu maka ulah ditaros itu man amma tina perkara amma tina perihal perkara yap alu anu midamul itu man. Pad mahala mangka ayana kitu lebur itu setan ila ansaru duikeun ka jadi setan eta la syai'a dayana naunan eta maujud teas mah sekali. Semua kala teras ngadawa itu ayana setan wallahi demi Allah ya Syafi'i hei Imam Syafi'i laqad akhrajtu yakti nyata-nyata geus ngaluarkeun kaula bimas'alati ku pertanyaan kaula hadihi tegisna ia pertanyaan sab'ina al-fi'abidin ka 70.000 tukang ibadah min diwanil ubudiyah tina daftar buku catatana jalman ahli ibadah kabeh cina kagaroda sekala luput tapi ente cina aduh bisa ngajawab menjebak pertanyaan menjebak wa'lam anna misal al-qalbi